Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matuh ka memet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Permadi si Bocah Keling. Ia dongeng Permadi si Bocah Keling mangrupikeun buah karyana Kangga Kudi. Kangga Kudi ngahaturkeun sewunuhun lak seketik kabingahan. Rehna parantos ngawidian si Mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ate official ieu. Pamuda-mudahan Kangga Kudi salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan, sehat jasmani, sehat rohani, dijembarkeun milik rizkina sareng diberkahan pakasabanana. Oge nya kitu deui urang sadayananya anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng kum, mudah-mudahan sadayana sing aya dina ginanjar kawilujengan. Satrasna atuh sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng sumangat kasih mamangna dina bener ieu dongengna. Di like, di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon kitu mamang manya sok bingah ari maosan komenan-komenan ti parwargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah dipangeserkeun, dipangbagikeun link video ieu ngarah langkung seueur deui anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng. Kitunya ari nge-share nama bade dina Twitter mangga, dina Facebook, dina TikTok, dina Instagram, dina lah seueur lah nya. Dina naon dina grup-grup WhatsApp. Seueur deui media sosial anu tiasa diangge nge-share ngabagikeun link video ieu ngarah langkung seueur deui anu ngiring manco ngabandungan. Atuh sumangga ngarah teu nyangkrong teh kana waktos, ayeuna mah urang lajengkeun deui ieu dongeng Permadi si Bocah Keling. Kamari teh nembe dugi ka Mang Sarja nuju Paguneman jeung Ki Sebluk nyaritakeun kaayaan Nyi Anah gitu nya. Kumaha salajengna? Sora Cikopina betot simbutna paganheula tali kolorna bisi morosot morozol merezel uzel-uzelan tengah jalan. Tumpak dungdung des. Saenggeus kitu mah sarja teh kalawan teu ngalobakeun deui catur tuluy we asup ka kamar Nyi Anah. Sarja mani olok, olok bengong basa nempo kaayaan Nyi Anah anu jadi pamajikanana keur ngalempreh we bari jeung mandi getih. Ki Sebluk anu harita nuturkeun ka sarja mani tuluy we gogodeg mireungeuh kaayaan Nyi Anah. Harita kene oge Ki Sebluk terus we indit kaburuan tuluy nakolan kohkoh. Tekung silila oge sakurna tatangga Mang Sarja daratang ka imah nyamperkeun Mang Sarja dibarengan kubah adun pupuhup pilemburan kabe pada araya didinya. Aya naon ieu teki meni asa raruas kieu ye. Ceuk bah adun bari mencrong ka Ki Sebluk. Cilaka bah, cilaka 12. Tembal Ki Sebluk bari barabat wae nyaritakeun naon rupa kajadian anu harita geus tumiba ka Nyi Anah jeung anu liana. Baru kitu nya, gancang atuh euy, Nyi Anah jeung anu laina geura tarulungan bisi kumaha onam ke. Ceuk baadun mere parentah ka warga pangeusih pilemburan. Sanggeus kitu mah atuh sakabeh jalma harita anu aya di dinya gancang we narulungan Nyi Anah jeung anu laina. Barang jeung kitu kadenge aya sora tanpa jirim ku sararea. Kuring sinini kuwung kapercayaan paduka Prabu Jagatpati rek menta hampura ka sarja sabab tadi kuring geus ngabedel peuteung Nyi Anah jeung mawa kabur orokna. Perlu dikanyahokeun ku sakabeh urang pilemuran. Orok anu salila ieu aya di jero beuteungna Nyi Anah teh lain anak Nyi Anah jeung sarja.
Tapi eta orok teh anak paduka Prabu Jagatpati anu ngahaja dititipkeun kana rahim Nyi Ana. Tah ku kituna anjeun sarja tong boga rasa salempang jeung hariwang ku kaayaan Nyi Ana. Nyi Ana moalna naon? Kitu deui jalma anu lainna. Tah ku sabab kitu isuk jaganing geto paduka Prabu Jagatpati raja diraja di alam siluman jeung alam jin baris datang ka dieu pikeun nganuhunkeun ka sarja jeung Nyi Ana. Kitu cek eta soratan pajirim anu ngakukeun ngaran Nini Kuwung. Sanggeus kitu mah les wae teu kadenge deui sorana naon. Barang jeung leungitna sora Nini Kuwung dadak sakala. Harita kene oge Nyi Ana ngadadak jag-jag waringkas deui. Tapak ngabedelna lita rata eueuh tapakna seutik-eutik acan. Kitu deui jalma anu tadi pada kapiuhan geus pada saladar deui. Para wargi sadayana, cag urang tunda heula. Kumaha bungahna sarja nempo Nyi Ana jeung anu lainna geus saladar deui. Ayeuna mah urang nyaritakeun kumaha kaayaan Permadi si bocah keli anu keur ngudag Ki Bongkok anu harita maling orokna Nyi Ana. Tetela geningan ilmu si Bongkok teh luhur pisan. Harita si Bongkok dina kacepetan anu pohara geus teu katingali ku panon si Keling. Si Keling Arias Permadi harita keneh terus ngawatak ajian panon heulangna. Breh teh katempo si Bongkok keur acleng-aclengan dina dahan tangkal kai gede. Permadi teu ngalobakeun deui mikir, gajleng ngudag deui si Bongkok, celak celeng celeng celak celeng celeng kolebat kolebat. Permadi tuluy ngahadang jalan leleumpangan si Bongkok, hiuk siuk wer cebrot. Nalika Permadi geus ngabedega hareupeun si Bongkok, si Bongkok terus majuna rajang ka Permadi, gilak. Permadi nyingkahan panarajang si Bongkok. Antukna der wae tungtung nama Permadi jeung si Bongkok teh tuluy tarung patutunggalan. Geus teu kaitung sabaraha rebu jurus jeung ajian anu harita dipintonkeun. Tapi saurang oge can aya anu kasorat. Dina hiji kasempetan si Bongkok teh terus wae ngaluarkeun ilmu pangaweruhna anu dijadikeun andalanana. Siuk wush wush wush. Dina dampal leungeun kenca si Bongkok kaluar sinar biru anu terus nyamber awak Permadi. Permadi rikat nada eta panarajang ku jalan terus wae ngaluarkeun pusaka haur konengna. Siak siuk wush jelegur bledak duak. Kembang seuneu pating burinya jeung pating burisat basa dua kakuatan diadu. Soloyong cari jeug cari deug gubrag. Permadi ngagubrag bari tuluy sungutna ngutahkeun getih hirup lalambaran. Leng ngadadak bumi alam jadi poek telila les wae. Permadi harita keneh kapiuhan. Sedengkeun si Bongkok mah sanggeus mirengeuh Permadi teu walakaya. Terus wae luluncatan deui dina dahan tangkal kai gede tuluy ngiles ninggalkeun eta patempatan. Si Bongkok sanggeus apal yen anu jadi lawanna geus teu walakaya. Harita kene oge terus wae kebat muru ka jero leuweung suni. Tekung silila si Bongkok teh anjog ka hiji guha anu lawangna dijaga ku dua makhluk anu mangrupakeun maung bodas. Sanggeus aya di hareupeun guha mah cadok wae si Bongkok teh nyembah ka eta dua maung bodas. Ok bari cumarita, kula si Bongkok ti kerajaan Balung Besi saja bade ngadeus ka pangarsa Resi Jaya Sukma. Mugia
aya Widi di Kesambi katut kitamba. Dua maung bodas teh harita kene oge tuluy we nimbalan. Kabeneran pisan Ki Bongko. Anjeun tita tadi kene geus ditungguan ku pangersa Resi Jaya Sukma. Sok gera supe ka jero guha Ki Bongkok. Tembal dua maung bodas anu katelana Ki Sambi jeung Ki Tamba. Kalawan teu ngalobakeun deui catur. Harita teh si Bongkok terus we asup ka jero guha. Si Bongkok teu yeuh apaleut. Lamun mah manehna salila ieu teh aya anu nuturkeun. Saha atuh anu nuturkeun si Bongkok teh? Anu nuturkeun si Bongkok taya Lianti Permadi alias si bocah keli. Permadi ngahaja ngelehan maneh basa harita tarung patutunggalan jeung si Bongkok. Sabab Permadi ngabogan tekad hayang apal rek dibawa ka mana eta orok ku si Bongkok. Harita teh basa tarung jeung si Bongkok. Permadi ngahaja api-api rubuh bari tuluy ngutahkeun getih. Sabab ku jalan kitu pisan Permadi bisa jadi laluasa nuturkeun si Bongkok bari awakna rubah jadi wujud sekeli. Kalawan teu kanyahuan ku si Bongkok. Sabab manehna kitu nate bari ngawatek ajian kahalimunan. Tapi teu kitu geuningan. Naon rupa anu harita ku Permadi geus dilakukeun teh? Ari kudua makhluk anu mangrupakeun maung bodas mah tetep wae kanyahoan. Permadi anu harita keur nuturkeun si Bongkok dina wujud si keling teu apaleun. Lamun mah manehanna keur diperhatikeun kudua maung bodas anu ngajaga lawang gua anu katelahna Ki Sambi jeung Ki Tamba. Sanggeus si Bongkok asup ka jero guha, terus wae Ki Sambi jeung Ki Tamba teh nyamperkeun ka Permadi. Hei, manusia teu boga cedo. Rek nanahaun si laingbet nuturkeun si Bongkok sagarupa. Hehehe. Uing ngerasa penasaran wae ku si Bongkok. Rek dibawa ka mana sabenerna eta orok teh euy? Tembal Permadi nyalsena keranan ngajawabna. Montong pipiluan kana urusan batur dele budak ide. Urus we awak sorangan luruan ta awak teh ngarah bodas. Ceuk Ki Sambi bangun ngahina kasih keling. Hehehe. Lain pipiluan kana urusan batur kuring malur. Anu jelas eta orok teh anu dipaling ku si Bongkok. Orokna sobat kuring lur. Cik si keling bari nulak cangkeng bangun teka pangaruhan ku caritaan si maung bodas. Lain dele. Eta orok teh lain orok sobat silai. Menges nyinggah kan itu. Bisi dipodaran ku dewek dele. Cik Ki Sambi bari molotot ka si keling. Hehehe. Moal ah. Uing mah moal nyingka. Salila urusan orok sobat uing can kabawa balik ku uing. Tembal si keling mani keke. Moal nyingka teh eta patempatan. Setan keling dasar tegablik tetengus ya. Sugan mah bener-bener yang modar ilaing bocah hideung. Ceuk Ki Sambi bari terus jrelat jleng kolebat. Narajang kasih keling. Nempok Ki Sambi tuli narajang ka dirina. Si keling rikat pasang kuda-kuda. Tungtung nama derwe. Si keling jeung Ki Sambi terus tarung patutunggalan. Siuk jrelat wus. Siuk wus. Kuku Ki Sambi anu urang guas nyuruwuk rek nyacar kana awak si keling. Tapi si keling rikat mapag cakaran Ki Sambi ku pusaka aur konengna. Siup buk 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 siet siet wes. Pusaka aur koneng ngebabuk sukus Ki Sambi. Gaur. Ki Sambi tuli ngegaur bari loncat rek ngarontok si keling.
Barang jeung kitu, pusaka Hurkoneng geus ngahanca ulu Ki Sambi gaur, gaur. Ki Sambi ngagaur deui. Tina sungut Ki Sambi kaluar seuneuh anu tuluy ngurung awak si Keling. Nempo kaayaan kitu mah si Keling ngagentak muihkeun pusaka Hurkoneng pus wes. Yes. Seuneuh anu ngurung awak si Keling pareum sapada harita. Hiuk, jebret, culak, siuk, wush. Gampal suku katu si Keling nobros awak Ki Sambi gaur. Ki Sambi ngagaur, bangun anu nahan ka nyeri. Tambah, tambah. Gancang asupai ka jero guha. Asup. Ceuk Ki Sambi ngitah kitamba sangkan asup ka jero guha. Kitamba ngadengi panitah Ki Sambi kitu mah. Harita kene oge terus we luncat ka jero guha dituturkeun ku Ki Sambi. Bareng jeung Ki Sambi asup ka jero guha, dadak sakala guha teh harita kene tuluy ngaleungit teu katingalian ku si Keling. Puguh we atuh. Si Keling alias Permadi meni olohok bengong. Permadi harita kene terus we sidakep bari meureumkeun panona tuluy kunyam-kunyam. Tapi tetela guha teh tetap leungit teu kapanggih teu katempo ku dirina. Para wargi sadayana, urang tunda heula kayaan atawa kumaha saterusna ketak Permadi. Ayeuna mah urang ngaguar deui ngeunaan kayaan sarja. Sarja mani ngarasa bungah basa Nyi Anah pamajikanana jag-jag waringkas deui teh. Kitu deui jalma-jalma anu tadina dina kayaan mandi getih teh. Ayeuna mah geus jarak-jag deui teu ninggalkeun tatu seutik-eutik acan. Sanggeus kitu mah kabehanana terus sujud syukur. Sedengkeun Nini Kubung anu ngabedel beuteung nanyi anak, harita teh keur ngarasa bingung anu teu manggih tungtung. Sabab geningan orok teh kembar. Anu hiji mah tadi geus dibawa ku Ki Bongkok. Ari anu hiji deui mah bingung kudu dikumahakeun. Sabab paduka Prabu Jagatpati teu nyebutkeun yen eta orok teh kembar. Ku sabab ngarasa bingung antuk nama eta orok teh ku Nini Kubung dibawa ka Ki Warok sobatna. Emut keneh para wargi Ki Warok. Ari Ki Warok teh nyaeta jawara anu ngageugeuh Talaga Peteng anu ngawariskeun pusaka Wesi Kuning nya eta teh. Ku Ki Warok gancang eta orok dirawatan. Aneh bin ajaib eta orok dina waktu anu teu lila ujug-ujug jleg wae ngajanggelek jadi saurang jajaka anu tegep gagah tur kase. Eta jajaka teh antuk nama terus we digembleng ku rupa-rupa elmu pangawaruh anu araeng ku Ki Warok jeung ku Nini Kubung. Malah teu sirikna eta jajaka teh dipikanya pisan. Dipikanya ah ku Ki Warok jeung ku Nini Kubung teh. Ki Warok jeung Nini Kubung harita teh ngarasa bungah anu pohara. Sabab eta jajaka teh geus bisa ngawasa sakabe elmu pangaweruh anu diajarkeun ku maranehna duaan. Ceuk paribasa teh mah geus teu nyesa deui elmu pangaweruh anu aya di Ki Warok jeung Nini Kubung. Ki Warok tungtungna mah mere ngaran ka eta jajaka ku ngaran Jagatpati Putra. Nini Kubung oge ngarasa satuju Ki Warok mere ngaran kitu teh. Eta jajaka ngarana nyatana Jagatpati Putra. Gancangna carita dina hiji waktu harita teh Ki Warok jeung Nini Kubung terus we ngajak ngobrol ka Jagatpati Putra. Jagatpati Putra, incu Aki jeung Nini. Ayeuna Aki jeung Nini teh boga maksud hayang nguji pangabisa hidep. Ngeunaan naon rupa elmu pangaweruh anu salila ieu geus diturunkeun ka hideup.
lamun hidup hasil tina eta ujian, ku aki hidup teh baris diberi warisan pusaka anu mangrupakeun keris besi kuning. Kumaha kira-kira na hidup sanggup atawa henteu jagat? Tanya Ki Warok bari mencrong ka jagat pati. Sumuhun mangga teh teuing aki. Abdi mah ngiringan we kumaha aki. Tembal jagat pati bari ngeluk tungkul ajrina kerana diharapkeun aki sakaligus guruna. Hade pisan eta jawaban teh jalu. Lamun si aki rek mere pusaka Kristus si kuning, nini mah rek mere pusaka batu kahyangan jalu. Cek nini kuwung ngilu mairan harita teh. Hatur nuhun pisan nini kana kapercantananana kadiri abdi nini. Tembal jagat pati angger ngeluk tungkul teu wani tangga. Sok atuh gerat taki-taki ayeuna mah hidepku aki baris dicoba. Sok gerak siap-siap. Ceuk Ki Warok kitu na teh bari tuluy ngiles eueuh dihareupeun jagat pati. Barang jeung nyelesna Ki Warok teuing ti mana datangna jol-jol jlegedeg aya makhluk anu mangrupakeun oray hideung anu huluna aya tilu. Eta oray hideung teh tuluy nyamber ka jagat pati. Puguh we jagat pati manirikat ngagiwar nyingkahan sameran eta oray. Lila kalilaan mah tungtung nama derwe jagat pati putra ngalayanan eta oray hideung huluna tilu. Tekung silila, orai hideung huluna tilu teh. Tuluy tiwas sanggeus jagat pati putra ngaluarkeun ajian anu jadi andalanana. Tiwasna orai hideung hulu tilu datang singa emas. Tapi eta singa emas teh sarua teu lila oge terus tiwas. Tiwas singa emas muncul puluhan monyet gede buluna perak. Tapi nya kitu keneh puluhan monyet bulu perak oge tetela geningan teu kuatkeun oge ngalawan wawasen jagat pati. Barang jeung tiwasna puluhan monyet bulu perak. Harita teh aya dua jirim jalma anu make tergos beureum jeung hideung anu terus majuna rajang ka jagat pati. Jirim jalma anu ditergos beureum langsung ngahumbatkeun pedang panjang rek ngarah beung jagat pati. Sedengkeun jirim jalma anu ditergos hideung nyuruwukeun bedog rompangna rek ngalah suku jagat pati. Curelat jleng kurebat kurebat siu wush. Jagat pati loncat kaluhur beringat sakilat nadah pedang panjang si tergos beureum ku dampal suku katuhuna. Sedengkeun dampal suku kencana terus ngabendung bedog rompang si tergos hideung siu deuk kaduk des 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 des. Pedang panjang jeung bedog rompang ngacleng. Dina kayaan kitu, jagat pati terus museurkeun kakuatan tanaga lapisan kana dua dampal leungeunna. Brisat. Dina dua dampal leungeun jagat pati kaluar sinar bodas nganca awak si tergos beureum jeung si tergos hideung. Siuk siuk wus war jlengur bledag. Kahebatan jeung kakuatan sinar bodas harita kene ditadah ku si tergos beureum jeung si tergos hideung. Siuk des des kedong des ter ter wush. Sinar bodas anu ditadah ku si tergos beureum jeung si tergos hideung ngadadak jadi malik nyerang ka jagat pati. Curelat jleng jagat pati nyingkaan sinar bodas anu malik nyerang ka dirina. Tapi bareng jeung kitu teuing ti mana jolna harita teh ujug-ujug aya ratusan jarum perak nyerang ka awak jagat pati. Siuk wus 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 ratusan jarum perak bubuk jadi lebu dihancak ku sabetan rantai bungur milikna jagat pati.
Cukup, Jalu. Cukup, cukup. Cek hiji sora. Anu taya lianti sora naki warok eta teh. Tegap, Jalu. Tegap. Hebat pisan si Jalu. Tembak ditembalan ku sora nini kubu. Sanggeus nyarita kitu mah kiwarok jeung nini kubu. Tuluy we nyamperkeun ka jagat pati. Bari ngalaanan tergos masing-masing. Sing horeng gening kiwarok jeung nini kubung anu harita nyerang ka jagat pati teh anu make tergos beureum jeung tergos hideung. Tetela geningan hidep teh sanggup ngalayanan ujian ti Aki jeung ti Nini. Kukituna sakumaha janji Aki. Ieu pusaka keris wesi kuning jeung pusaka batu kahyangan jadi milik hidep. Ceuk Ki Warok bari tuluy ngasongkeun dua pusaka ka jagat pati. Puguh we atuh jagat pati meni ngarasa bunga nalika narima eta dua pusaka ti Ki Warok jeung Nini Kuwung teh. Duh, hatur nuhun pisan atuh Aki sareng Nini. Abdi nampi ieu dua pusaka ti Aki sareng Nini. Jeuk jagat pati bari ajri rengku hormat di hareupeun guruna. Gancangna carita caturkeun isukna. Ki Warok jeung Nini Kuwung harita teh tuluy ngajak ngobrol deui ka jagat pati. Jagat pati, incu Aki jeung Nini. Ayeuna mah hidep teh geus manjing pikeun ngalalana sangkan hidep bisa ngabedakeun antara bener jeung salah nyiar pangalaman. Bisa ngabedakeun alus jeung goreng tur sanggup tutulung kanu butuh nalang kanu susah cu. Ceuk Ki Warok anu harita muka caritaan. Jagat pati harita teh ngan ukur unggeuk we basa manehna ngadengi omongan Ki Warok jeung Nini Kuwung. Paromanana katingali bangun anu nguyung. Ki Warok jeung Nini Kuwung bangun anu surti kana naon rupa anu jadi pikiran jagat pati. Pokwe Ki Warok nyarita deui. Kunaon Jalu? Eta paroman meni nguyung kitu. Nah, aya anu keur dipikiran ku hidep Jalu? Tanya Ki Warok jeung Nini Kuwung meh bareng. Tungtung nama jagat pati teh balaka. Yen salila ieu, manehna teu apal saha-sahana anu jadi indung bapakna. Jagat pati ngarasa salila ieu teh Ki Warok jeung Nini Kuwung bangun anu ngahaja nyumputkeun laratan anu jadi indung bapakna. Aki oge Nini hapunten pisan sateu acana. Salami ieu teh abdi ngaraos panasaran pisan. Saha atuh ari Ibu Rama abdi teh? Sareng di mana ari aranjeuna calikna? Abdi teh ngaraos hoyong patepang pisan jeung aranjeuna Ki Nini. Kitu ceuk jagat pati bari mencrong kana beungeut Nini Kuwung jeung Ki Warok. Ki Warok jeung Nini Kuwung boguh we harita teh meni tuluy ngajenghok. Basa ditanya kitu ku jagat pati teh. Tapi kituna teh teu lila, pokwe Ki Warok nembalan. Jagat pati incu Aki. Ngeunaan pasualan eta mah Nini hidep anu leuwih apal. Aki mah teu ngabogaan wewenang keur ngajelaskeunana. Tah ku kituna sok atuh Nini geura jelaskeun ka incu urang. Kumaha ngeunaan anu jadi kolotna teh? Tanya Ki Warok bari ngareret ka Nini Kuwung. Nini Kuwung ari geus dikitukeun mah ku Ki Warok. Pokwe nyarita. Jagat pati incu Nini. Anu sanyana mah Nini teh keur ngarasa bingung ieu teh. Kudu kumaha ngabejakeun ieu Rusia? Sabab
Nini oge can narima beja tinu jadi kolot hidep ngeunaan ieu Rusia. Ceuk Nini Kubung bari langsung narik napas panjang nakranan. Jagatpati harita teh meninga huleng basa ngadengi jawaban ti Nini Kubung model kitu teh. Pok wae Jagatpati cumarita. Maksadna kumaha ieu teh Nini? Abdi mah rada kira ngartos ieu teh. Maksudna mah Nini teh acan wani muka ieu Rusia. Sabab acan aya titah parentah ti paduka Prabu Jagatpati, cu. Ceuk Nini Kubung bari tuluy neuteup ka Jagatpati. Apunten Nini, dupi ari paduka Prabu Jagatpati teh saha? Naha namina bet ampir sami sareng abdi Nini? Tanya Jagatpati bangun anu panasaran pisan harita teh. Tungtung nama harita teh Nini Kubung teu bisa kukumaha deui barabat wae. Manehna nyaritakeun anu sabenerna ngeunaan saha-sahana paduka Prabu Jagatpati ka Jagatpati. Kieu cenah dongengna teh. Karajaan Balungwesi teh mangrupakeun hiji karajaan bangsa jin anu dipikasieun jeung diturut ku sakumna karajaan jin jeung siluman. Karajaan Balungwesi teh dipimpin ku hiji raja anu katelahna Prabu Badiksanga. Prabu Badiksanga nya eta raja diraja anu ngawasa sababaraha karajaan bangsa jin jeung bangsa siluman. Prabu Badiksanga ngabogaan saurang permaisuri ti bangsa jin anu katelahna Nyimas Ratu Kancana. Prabu Badiksanga oge tetela ngabogaan dua selir ti bangsa siluman. Nyaeta anu katelahna Ratu Belut Putih jeung Ratu Nagawiru. Prabu Badiksanga ngabogaan tilu anak kabehanana budak teh lalaki. Budak anu kahiji ngaranana Pangeran Paku Bajra. Kalakuanana sombong jumago jeung jumawa. Jahat jeung purah nyieun kaributan di istana. Sedengkeun budak anu kadua ngaranana teh Pangeran Paku Naga. Karesepna sok judi jeung ngaruksak kahormatan kaum hawa di alam jin jeung siluman. Ari budak anu katilu alias anu bungsu ngabogaan ngaran ngarana Pangeran Jagatpati. Pangeran Jagatpati mah tetela beda pisan jeung kalakuan anu jadi lanceuk-lanceukna. Kalakuan Pangeran Jagatpati mah matak pikaresepeun disagigireun nurut pisan kanu jadi kolotna. Pangeran Jagatpati mah sok daek ngahiji jeung rahayat leutik. Matak Prabu Badiksanga jeung permaisuri meninyaheun pisan ka Jagatpati teh. Puguh we atuh Pangeran Paku Bajra jeung Pangeran Paku Naga anu jadi lanceuk-lanceukna ti Pangeran Jagatpati ngarewaeun pisan ijin ka Jagatpati teh. Maranehna ngabogaan maksud hayang nyingkirkeun Prabu Badiksanga jeung Pangeran Jagatpati ti istana karajaan. Eta pamaksudan Paku Bajra jeung Paku Naga teh tetela dirojong kunu jadi indungna masing-masing. Naha kunaon atuh pangna kalakuan eta tilu budak Prabu Badiksanga teh bet teu sarua beda-beda? Tangtu nyamual sarua atuh sabab geuning kalakuan anu jadi indung oge tetela boga pasipatan anu garoreng. Pangeran Paku Bajra anu jadi indungna teh taya lianti Ratu Siluman Belut Putih salaku selir selir kahiji Prabu Badiksanga. Sedengkeun indung ti Pangeran Paku Naga mah taya lianti Ratu Siluman Nagawiru selir kadua Prabu Badiksanga. Ratu Siluman Belut Putih jeung Ratu Siluman Nagawiru geus ngabogaan hiji rancana pikeun nyingkirkeun Prabu Badiksanga jeung Nyimas Ratu Kancana katut Pangeran Jagatpati ti jero istana karajaan. Ratu Siluman Belut Putih jeung Ratu Siluman Nagawiru geus badami di mana lamun engke Prabu Badiksanga jeung permaisuri katut Pangeran Jagatpati tiwas,
anu baris jadi raja jeung pati teh taya lianti Pangeran Paku Bajra jeung Pangeran Paku Naga. Matak maranehna teh tuluy we menta tulung ka salah saurang jawara kahot tanpa tandi anu katelana Ki Barong Wungu pikeun ngalapati Prabu Badik Sanga jeung Permaisuri Katut Pangeran Jagarpati. Kacaturkeun dina hiji mangsa mah Karajaan Balung Wesi teh diranjah ku komplotan Karaman anu dipimpin ku Ki Barong Wungu jawara kahot tanpa tanding ti alam manusia. Prabu Badik Sanga tiwas sapada harita. Nyimas Ratu Kancana dipiceun ka Talaga Banyu Seta. Sedengkeun Pangeran Jagatpati mah harita teh kabur ka alam manusia. Antuk nama Kerajaan Balung Wesi teh dikawasa ku Pangeran Paku Bajra jeung Pangeran Paku Naga anu dibantuan ku Ki Barong Wungu. Di alam manusia Pangeran Jagatpati guguru ka Resi Jaya Sukma. Sanggeus ngerasa cukup ku elmu pangaweruh ti Resi Jaya Sukma. Antuk nama Pangeran Jagatpati anu dibaturan ku Si Bongkok jeung Nini Kuwung salaku jalma kapercayaan Resi Jaya Sukma datang deui ka Kerajaan Balung Wesi. Dina hiji kasempetan anu hade Pangeran Jagatpati sanggup oge ngarebut deui tahta Kerajaan Balung Wesi anu harita geus direbut ku Pangeran Paku Bajra sapara kanca. Sanggeus Pangeran Jagatpati ngabogaan elmu pangaweruh anu luhung ti Resi Jaya Sukma. Ki Barong Wungu oge tetela tuuntupan ngalawan Pangeran Jagatpati harita. Pangeran Paku Bajra sapara kanca tungtung nama ditahan ditawan di jero sumur anu jero nakranan. Pangeran Jagatpati harita kene dijenengkeun jadi raja di Karajaan Balung Wesi tur ngabogaan gelar Prabu Jagatpati. Telila ti harita Prabu Jagatpati teh terus we ngabogaan permaisuri anu katelana Dewi Permani ti Kerajaan Bangsa Manusia. Malah tekung silila oge Dewi Permani teh tuluy we kakandungan. Tapi dina hiji poe Dewi Permani katarajang gering anu parna pisan nepikeun katiwasna. Prabu Jagatpati harita kene mindahkeun jabang bayi kana rahim manusia anu taya lianti rahimna Nyi Anah pamajikan Mangsarja. Barang jeung kitu ka Kerajaan Balung Wesi aya anu nyerang. Anu nyerang teh taya lianti komplotan Karaman anu dipimpin ku Ki Barong Ireng lanceukna Ki Barong Wungu. Tetela geningan wawasean Ki Barong Ireng jeung komplotanana lain bantrak-bantrakeun. Prabu Jagatpati harita teh tekuateun ngayonan Ki Barong Ireng. Malah mah Prabu Jagatpati nepikeun katerus digantung ku Ki Barong Ireng teh. Tapi matak aneh harita teh Prabu Jagatpati terus ngaleungit ti hareupeun Ki Barong Ireng. Gancangna carita peutingna aya sora tanpa jirim datang ka Nini Kuwung jeung Si Bongkok sangkan nyokot orok anak Prabu Jagatpati dina rahimna Nyi Anah. Eta orok saterusna kudu dititipkeun ka Resi Jaya Sukma pikeun digembleng ku rupa-rupa elmu pangaweruh. Tah kitu cenah dongengna teh. Jadi nepi ka ayeuna ngeunaan Prabu Jagatpati anu terus ngaleungit teh can aya laratanana. Tapi dina kayan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng Seep Wadia Balad ATE Official. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Kukitu kukieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti painun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.